bersyukur kanu kawasa rehna urang teu karasa tapi dirarasa. Alhamdulillah. Nah, karasa teh mah kieu gitu. Tapi ari dirarasa mah karasa. Jadi sabulan langkung opat nya ngararasakeunana. Bari jeung sabulan langkung ge ditambah kararasakeun ngerecet hujan bae Pak. Tapi alhamdulillah bari jeung kitu teh teu ngaganggu karena aktivitas urang. Aktivitas damel terus damel, aktivitas ngaos terus ngaos, aktivitas sare terus sare. Bisa jadi artinya anu urang diharapkeun eta ku sadayana alhamdulillah sesuai jeung harapan, terlepas dengan kekurangan mana mungkin jeung pastilah sebagai kekurangan di antara kami selaku panitia ieu daripada kelebihanana khusus ka mufassirin mufassirat nalika tos dongkap ka tempat masing-masing bejakeun kakurangan anu aya di Kadomas ulah ngabejakeun kalebihanana karena di Kadomas mah rumasa can boga kalebihan bejakeun kakurangan A B C sampai Z mah ulah sakali-kali ngomongkeun kalebihanana eta nu kahiji. Nu kadua insyaallah doakeun ku sadayana khusus ka mufassir mufassirat karena semakin loba doa mudah-mudahan semakin dekat kana diijabah. Amin. Mudah-mudahan insyaallah dina sasi saumah insyaallah ngaos urang tos aya di tempatan beda. Insyaallah aya di majelis saluga anu mana memang teh perbedaan secara senama jadi sami jeung majelis sadayana majelis keluarga besar Nurul Huda, cuman hanya sedikit ada mengobati kerinduan kerinduan anu dirarasakeunana dirarasakeunana hayang segera merasakan apa yang akan dirasakan. Nah, jadi moga-moga tersemogakan yang disemogakan. Tidak pakai sadayana mudah-mudahan cita-cita urang KBH khusus Aduban jeung Dok Cepu mudah-mudahan cita-citana enggal diijabah kudu kawasan oge lancar teu aya kakiranganna. Eta nu kadua. Nu katilu khusus gesan peserta anu tadi tampil apresiasi ka sadayana terlepas tanpa anu gaduh nilai dengan jelas KBG bernilai lah. Jadi KBG bernilai dengan antara nilai aya nu nilai ganda aya nu nilai min sebenarnya kan kakupingkeunana mah tadi jiga-jigana calon-calon macan podium kabeh macan podium aduh kata macan buka omong aduh macan apa aduh kata mah kan jelas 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 geus ngawanikeun manehna bae geus bisa mengalahkan yang tidak wani kan bener gitu geus wani bae geus bisa mengalahkan yang tidak wani. Artinya yang di antara macan-macan tersebut pasti aya anu super macan, the super lion, kan kon lion. Aya super macan. Nah super macan ieu Anu mungkin menurut pandangan dewan juri yang berbobot tadi, terutama Om anu sateuacan dijadikan juri eta bagi Om mah geus ngarupiah heula. Jadi artinya dia penilaian lain kaleng-kaleng, hasil daripada penelaahan dan pendalaman yang sempurna, diracik ku pengalaman di Papi Olik, di mana akhirnya menghasilkan kesepakatan yang tidak bisa diganggu gugat, sebuah kesepakatan anu final and the binding kan kon pandri bisa diganggu gugat, ini bisa direkayasa. Ngan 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 rada ieu ieu rada rada ngan kecewa sedikit mah, terutama lain kecewa, sedih lah, sedih sedih ka anu anu bahan katilai sebagai sang macan super eta geus tahun ieu lah. Tadi ka pasar, ka pasar tadi meulina mah BHS. Bukan tukang pasar BHS. Jadi meulina mah BHS kan begitu ka ieu mah penting Yakult kieu. Ya lain salah aja eta menang eta ya salah tukang pasar ya. Niat mah niat niat beli BHS bener kan eta mah. Niat nama. Nah, ya mungkin niat tidak sesuai dengan kenyataan. Bener kan? Bener niat nama ari Wadimor nama bener Wadimor nama lah. Bener. Dengan Wadimor jeung anu itu macan kadua, Wadimor bener Wadimor nama. Pas buka BHS kan jadi Yakult kieu. Bener bae, tapi sugan kasugan jorong BHS itu sugan. Sugan bisa. Tapi aku kere. Aduh, batak ieu. Matak bisi aya bisi anu meunang ka hiji dia udah ngerasa kecewa ieu. Ngerasa kecewa bener. Ieu mah ya ingat kana niat bae lah. Niatnya BHS gitu bae niatna mah. Bener bener. Ini lah, yang penting ya cek bahasa teh kan yang penting hadiah. Udah dianggap sebagai hadiah lah ieu mah. Artinya ieu mah sebagai wujud nyata daripada kenang-kenangan bahwa kita pernah bergelut dengan hujan di tengah malam yang sunyi dan sepi, merasakan sepoi-sepoi, sepoi-sepoi angin kanomas yang menyerap ke dalam lubuk hati sanubari yang paling dalam, bahwa Anda semua pernah merasakan indahnya luka-liku kehidupan di Kadomas, sehingga Anda mengenal sosok yang fenomenal Budak Tony. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan ya biasa nama mudah-mudahan insya Allah sudah dina saksi saumah eta tukang pasar bisa lagi, mudah-mudahan insya Allah saksi saumah ya, maka beneran eta aduh. Tapi sekali penting niat itu begitu begitu dipakai niat sama BHS baik lu penting mah niat lah ya sesuai ya. Tah bisa eta seterusnya sacacan diumumkeun saha nu jadi macan superna dina ieu nu saterasna bagi ka santri mukimin khususnya ya, begitu pula mufasirin anu teu acan aya ajang teras enjing-enjing mah urang hadiran heula dulu urang nyaeta nu kawit nama bade opatan tahun ieu eta ngaluarkeun opatan awewe kebeneran. Jadi eta ngaluarkeun barudak bulan Silih Mulud eta awewe, bulan Syawal eta ameget, anu mana alhamdulillah langsung dijajakeun ku langsung ka kelompok nama opatan ngan mungkin sanes waktosna karena kukumaha ge. Nah, namina segala sesuatuna kudu penuh dengan kesiapan. Tah isukan jam 2 4 lamun teh masih keneh di Karowong khusus kamu mukimin sadayana bahkan termasuk pangguling segala. Orang-orang kumpul di payun sadayana, kumpul di payun dalam rangka musopahah jeung dulur urang ieu teh Ira sareng teh Cici. Ngan kamari mah karena nu kamari mah sawal mah pangantena lalaki jadi pamuket paling dieu. Kiwari mah karena panganten awewe awewe nu paling dieu isukan mah. Siapa mager? Ya lah di anak jam lah. Jam berapa cengkeh. Yang intinya kurang sholawatan acara nah hiji Mang Deni aya Mang Deni. Mang Deni aya. Aya. Mang Deni Mang Deni. Mang Deni isukan ke bagian adat. Nah, adanan jeung ngakomatan anu bade berangkatkeun. Kira diasah heula Mang Deni. Nah, jadi acarana hiji pertama ngadoa abah, abah ngadoa dipayunin panganten santos didoaan terus diadanan ku Mang Deni terus adan dikomatan terus dikomatan dipandian. Serius, serius, serius. Terus dikomatan terus eta musofahah jeung keluarga abah heula. Teh abah, emak, atau jeung teteh, sareng teh ajuben, mungkin teh ajuben mungkin pami teh mah aya waktos mungkin sanesna mungkin pami sanes aya waktos ngan minimalna upami sanes nuju 1000 minimalna teh ajuben atau teteh sareng emak eta terus ka abah terus namina jika segala cuman keur disalaman jeung age ke pan tadi atuh ku aing ka ditu. Artina terus haji ka hiji tah santos salaman jeung keluarga ieu nembe sasalaman jeung keluarga masing-masing. Nah, ayo muka kok salaman sekemak ya. Niatan kurang kalau bahasa salaman jeung ibu jeung bapak, niatan kurang berjuang ke tempat yang dalam akan mendapatkan yang arahan karena mutiara yang paling mahal dan tiada harganya saking kumahal itulah ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Niatan kurang dirinya ulah kaleng-kaleng cium panak ibu jeung bapak di jero hati urang arek melangkah menuju lautan ilmu Allah Ta'ala. Nah, santos dinya santos salaman jeung ibu bapak jeung santri mah ulah pasraman dah. Santri mah usah area usah. Papi Oli. Aduh Papi Oli pakai jeung om. Tapi pernah we mantap ulah wakan heula. Ulah wakan salaman. Cukup jeung keluarga bae eta santos jeung keluarga langsung diiring ku santri awewe diiring ka mobil eta mobil dina aya dina aja dina dina aja dina aya ya dina terus ngantos di rompokna kaya di payun ditu lah mobil nya diiring ku awewe sampai ka dinya. Nah rek lebet ka mobil itulah baru sasalaman jeung rekan-rekan sasama santri salaman bari diiring terus ku sholawat terus pamagat nuturkeun ngan awe heula pamagat heula awe heula pamagat nuturkeun di dulu ajak ka doli ka ahli ajak taitan kedua nya. Jadi ka mukimin khususna atau umumna mah ka mufassirin mufassirot anu teu acan aya ajang bade uli enjing-enjing tapi keur anehna aya ajang uli enjing-enjing mah tong kahalangan aya kasih bae mangga bae pada intina tah saterusna urang naon di awal dugi ka akhirna nya khusus perkawis masalah ngaos sateuacan mulai ngaos ya aman terus tidak paling kasadayana bahwa yakin dan pasti seur salahna eta bacaan kitab eta daripada benerna anu mana bari jeung kitu ge bisi teh mah aya nu ngeunaan kana hakna bener ceuk pangeran bacaan nu kamari kurang diaji teh ya 10 dua hurufna mudah-mudahan aya manfaatna ka urang sadaya aya barokahna ka urang sadaya disahinggakeun mudah-mudahan hasil tina ngaji urang kamari eta ngajadikeun salah sahiji jalan urang meunang rahmat jeung ridho Allah Subhanahu wa taala. Kedua bekal-bekal para santri baik mukimin maupun fasirot fasirina bekalna mudah-mudahan ngajadi sedekah jariah ka ibu bapak masing-masing. Tah ieu nya bilih kirang ieu teh sakali amah ngaranna hoyong diapunten karena risalatul muawanah nu tadina tos direncanakeun eta teu diaos sanes dihaja-haja karena memang tadina ge niatna eta risalah mah sebagai cadangan bisi aya waktu keneh intina mah urang ngaos jeung alfiyah insyaallah risalah muawanah eta ditarik ka bulan puasa. Nah, jadi salah satu kitab di antara anu 15 insyaallah. Sakali mudah-mudahan bulan puasa urang terus aya di tempat anu kurang dicita-citakeun. Amin ya robbal alamin. Nah, urang langsung bae ieu ka menurut daripada dewan juri anu dipimpin ku saudara Empu dibantu ku Papi Oli jeung Om Wasik mana sanes-kaleng-kaleng jeung sakali deui anu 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 disebut di dieu bukan berarti anu lain eta nu lain eta aya kakurangan jelas nama kurang teh kurang jelas diasup ka dieu bae jelas anu tahun kuari can kesempatan bisa mendapatkan penilaian di juri ulah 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 ragu-ragu bisi tahun hareup ka dieu milu deui mah aya teh kana panggung deui bisi tahun ieu tacan tacan meunang cican meunang kapilih ku juri naik ka panggung deui atuh sugan tahun hareup teh eleh deui ulah ragu jelas jadikeun lah ya sebagai kenang-kenangan urang kabehan kenang-kenangan urang kabehan ajin teh waktu sakedap tapi jadikeun peuting ieu jadikeun bukan malam perpisahan urang tapi jadikeun awal pertemuan urang di masa yang akan datang. Amin ya robbal alamin. Menurut daripada pantauan dan penilaian dewan juri bahwa anu kenging juara kedua dina wengi teh anu mana aya sakedik kenang-kenangan ieu mah sakali teh nya anggap bae rek dianggap rek henteu mangga ngan anggap bae palabah keur ningali kana ieu lah waduh aing kenal ka domas kitu bae lah Masya Allah Tony inget ka dia bentos ulah ningali kana ieu ulah ningali kana sosok barang ini sebagai cenderamata ti urang Kadomas bahwa Anda pernah berada di Kadomas. Bahwa Kadomas merupakan salah satu daripada setetes kenangan yang pernah kau jalani dalam kehidupan ini. Maka kita panggil saja bahwa anu menjadi juara kedua dalam hal ini dia salah dapur tanpa nama. Dengan nilai 242. Jadi dua anak tapi oleh sih ya. 42. Eta teh Suraya, eta teh Salatullah salam Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ton, tenang ton. Jaga emosi ton, tenang. Tenangkan ton. Juara kahiji. Ini hasil kaleng-kaleng. Nanti cek teh ih hampura bae ini bisa kasih pasar ya. Bener. Ini kena niat lah, ini kena niat. Jadi begitu make ieu, begitu make ieu. Nah, tadi beda. Ya, nyata BHS. Bener ini aja aja ya. Nanti geus dibilang tadi cing teh tadi. Ya cuma bisa jerona doang. Ya cool sudah. Jerona ieu serunya. Maka dengan demikian sekali lagi bahwa ieu mah hanya sebatas kenang-kenangan. Mudah-mudahan, mudah-mudahan di bulan puasa yang akan datang mah mudah-mudahan moal salah tentang pasar tadi insyaallah. Mudah-mudahan atau kembali ke seperti biasa deui dengan nilai 23 23. Inilah juara 1 dengan nilai 261. Kita panggilkan saudara Dayat Pateton. Salatullah salam Salatullah salamullah habibillah. Luar biasa. Dasar itu anu kasus ya sakali deui nya. Nah namina khusus ka santri awewe khusus baik mungkin mukimatan khusus. Allah.